Sejuruning itu pengisi rumah makan Birat Kalaluar nalika lini narajang warga nuker di jero rumah makan di leluwak Cikole Kecamatan Lembang Kabupaten Bandung Barat pejumah ka peuting nakeun satu tas lalumpatan ngarasa inggeung balukar lini. Samalah sakumna pagawe eta rumah makan boga anggapan yen lini anu karanda panteh balukar gunung tangkuban parahu anu keur erupsi. Karasa inggeung poe Jumaah kepeuting nakeun para pangeusi salasae di rumah makan anu pernahna di lalawak Cikole Lembang Kabupaten Bandung Barat tagiwur tur sarita Birat kalaluar ti rumah makan. Eta warga nu keur di jero rumah makan teh ngarasakeun aya lini anu kawilang lila 15 detik. Sawatara di antarana rea anu langsung mulang lantaran ngarasa inggis aya lini susulan. Salah seorang pegawai rumah makan Bogarongan yang etalini teh karandapan balukar gunung tangkuban parahu anu keur erupsi. Barusan kerasa bu? Kerasa ada, ya. Kerasa. Berapa lama bu barusan bu? Barusan cuma jam 7 lebih ya. Berapa menit ya barusan? Barusan. Gak apa-apa itu lagi bergetaran di tangkuban parahu. Ibu ngerasainnya apa bu, goyang atau ya, kayak goyang. Tapi satu tas sawatara waktu, PVMBG mendakeun iber dina rilisna yen lini karandapan di 147 km barat daya Sumur, Banten, kalawan kekuatanana 6,8 magnitudo, tur jerona dina 10 km di handapeun laut. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.